Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta Fitria Melani ti 10 IPAS 2. Abdi di dieu bade macakeun sajak anu judulna Tanah Sunda jeung Bulan Masih Nu Baheula. Tanah Sunda karya Ajip Rosidi. Hejo pagunungan, paul lautan. Hejo paul langitna hate kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing ka mana kuring leumpang, tanah lembok tempat bumetah. Angin nyiot nyium mantaran. Masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cumaluk. Kuring mamumpang, kuring rek datang. Neukeun tarang, neukeun jantung. Kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan. Tungtung bedil ngincer galuh. Kuring geus nyaksian getih ngabayabah, getih maranehna nu mikacinta anjeunna. Kuring geus nyaksian panon carlong tanggah. Jasad nu ruksak ngalungsar na dada anjeun. Hejo pagunungan, paul lautan. Taya kamarasan ngan katugenahan. Hejo pagunungan, paul lautan. Taya katentreman ngan ancaman. Bulan Masih Nu Baheula karya Rizal Sauda. Karasa ayeuna mah yan lalampahan teh geus natar. Kajeng di pengkolan. Bulan bengras keneh nyaangan lengkah gejit urang. Nu ngandeukeun gandeang basajan. Yan bulan masih nu baheula najan cahyana dicangkalak katunaan. Wirah mana angger marengan rengkak urang nu estu rimbil ku hareupan nu can kalakonan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.